Pertama, sholat itu main gerakan, main ucapan, main hati. Sholat main gerakan buktinya ada sujud, ada ruku, ada i'tidal. Sholat main ucapan ada bacaan Fatihah. Sholat main hati ada niat, yang itu adalah hati. Sholat main hati ada sesuatu yang bisa membatalkan, tidak dengan gerakan, tidak dengan ucapan, tetapi dengan hati. Naon teh ngaran teh? Berpaling dari sholat utamari teh ya. Urang keur sholat di tengah-tengah. Terus cek urang teh, deka aing marek batalkeun sholat ya. Yang ngising sakedeung batal geus. Najan dibatalkeun teh jadi, najan ngisingna teh jadi, tetep batal. Sholat itu tidak bisa sepenuhnya meniru orang lain. Kalau hanya sekedar meniru gerakan orang lain seperti sujud, ruku, i'tidal, dan berdiri, itu mungkin bisa. Sekedar meniru orang lain untuk sholat, mendengar orang lain bacaan Fatihah, mendengar orang lain bagaimana melafadzkan bacaan-bacaan, itu mungkin cukup. Tapi ketika bagaimana hati kita seharusnya di dalam sholat, jika tidak belajar, maka pasti kita kebingungan, kesulitan untuk menirukan siapa yang bisa kita lihat niat orang lain ketika sholat. Sementara niat di dalam sholat itu diperhitungkan dan dipertanggungjawabkan. Jika tidak tahu hati kita di dalam pelaksanaan sholat, maka bisa jadi hati kita itu mengotori, menodai, atau bahkan sekaligus membatalkan sholat. Jadi main hati di dalam sholat itu penting. Mainkan hati kita di dalam sholat untuk khusyuk, untuk dzikir. Karena hati di dalam sholat itu masih dipertimbangkan, maka ketika hati berpaling dari sholat, bisa sholat kita batal atau bisa sholat kita ternodai. Seperti batalnya niat ingin mengeluarkan sholat di tengah pelaksanaan sholat. Batal tuh? Batal. Seperti contoh kotornya, di dalam sholat kita berpikir terhadap sesuatu urusan duniawi. Di tengah sholat kita memikirkan sawah, memikirkan bebek, memikirkan kabogoh, memikirkan hayang kawin, memikirkan ngaji, oke. Itu mengotori, menodai. Sekalipun tidak batal, tapi menodai. Tidak khusyuk. Maka cek Allah, dina hadis dijelaskan bukan Nabi, ketika jelema sholat tong sok berpikir naon-naon. Itu kalian sedang ada di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga cek Allah, hei, tong culang cileung, nu paling beunghar aing, nu paling kaya aing, nu bisa sagalana aing, nu aya dina pikiran maneh, itu kabeh bisa kajawabna ku aing. Siarek mikirkeun saha? Mestina fokus ke Allah, besarkeun Allah, agungkeun Allah, sok menta ke Allah, pikirkeun Allah. Tong mikirkeun selain daripada Allah. Sebab nu boga sagalana nu aya dina pikiran urang, apapun itu jawabanana aya di Allah kabeh. Atau lamun aya jawaban dari Allah, rek naon mikirkeun selain daripada Allah ke salat itu. Tapi bukti napan kenyataan anak, banyak orang ketika sholat justru di situ dijadikan kesempatan untuk setan menghafal segala urusan yang ada di dunia. Bahkan anu tadina lupa diingatkan ku setan, nu tadina poho diingatkan. Memeh sholat mah ingatkan naon. Ari geus sholat di tengah pelaksanaan anak, aduh Gusti nu agung, duit teh dina jaket nu hideung gini, ku aing diteangan ka ditu ka dieu keur salat teh bisa jadi. Aduh Gusti nu agung eta jelema nya, kana salat teh ngalumayankeun, padahal salat teh ada main hati. Jelema nu teu ngaji nu geus loba salatna nyahoeun moal bahwa hati itu berpengaruh di dalam salat, nyahoeun moal bahwa salat itu main hati, moal nyahoeun. Nyahoana teh tempo we sujud batur, tempo we ruku batur, tempo we bacaan batur, cukup meureun. Teu kudu ngaji, teu kudu masantren, kudu nempo batur ge cukup. Pan ka tempo salat mah aya sujudan, aya rukuan, aya bacaanan kadenge, cukup meureun. Cukup kalau sebatas dua itu mah. Tapi kan salat bukan hanya gerakan. Salat bukan hanya ucapan, tapi salat ada main hati. Difungsikan untuk keabsahanana. Sebab aya niat itu di dalam hati itu berpengaruh, sehingga lamun ningakeun salat di dalam tengah salat sanajan tidak terjadi batal.